Nu ka mana arahna nu leuwih mangfaat jeung leuwih urgen kadinya. Etalah pemimpin. Contoh cara Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Contoh kedua Sayyidina Umar. Contoh ketiga Sayyidina Utsman. Contoh keempat Sayyidina Ali. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin cek Kanjeng. Contoh eta. Tah, pembagian-pembagian. Sayyidina Umar mah Sayyidina Umar ketika manehanana asup ka kantor mun ayeuna mah ka ruangan nu di dinya teh paranti utar atur utar atur utar atur. Kemudian Sayyidina Umar asup ka dinya henteu rek ngatur di pareuman, lampuna di pareuman teu make lampu. Tanya ku sahabat, ya Amirul Mukminin, ieu para rekamat oh masalah atuh mantak naon lamun dicaangkeun? Panjang kepentingan umat kula mah kuari henteu keur utar atur. Geus kulantaran teu utar atur berarti kepentingan kula sorangan atuh haram make lampu. Tah coba teangan bupati nu kos kitu tah. Gubernur nu kos kitu teangan. Masya Allah. Ya Allah ya Karim, muringkak bulu urang ngadengena. Tuh, ketika dibagi-bagikan jang fakir miskin, kumanehanana langsung didatangan, di samping nu lain-lain nyana digawe manggulan teh. Sidina Umar. Allah Karim. Tapi sehebat jeung sadahsyatna Sidina Umar, anu sakitu luar biasa, biasana adil lah moal aya tanding lah, geus menang poin. Nu moinkeunana Kangjeng Nabi nu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, tapi ku Ibnu Taimiyah mah dicawad Sidina Umar. Cek Sidina Umar, cek Ibnu Taimiyah mah Sidina Umar teh gede bohong. Mantak eta sing hade urang pembacaan buku-buku Ibnu Taimiyah. Nyana teh geus nyawad ka Sidina Umar, nyacad ka Sidina Ali. Cek hade urang kuari jrig jadi Wahabi, jrig jadi Muhammadiyah, jrig jadi Persib eta. Bacaan kitab Ibnu Taimiyah nu kitab baheulana nu akhir hayat mah sebenarnya mah Ahlussunnah wal Jamaah. Lamun urang nyaho sejarah ulama-ulama sing hade. Ibnu Zauj, Ibnul Qayyim sing hade beusi can kuat ieu urang teh. Zain maling harta ti Baitul Mal. Kemudian anu dipaling teh ieu anu geus dipisahkeun jang ipatin hiji golongan masakin misalna ieu teh beas diaya di Baitul Mal atawa dirham duit pun kuari mah ieu lamarina berangkas sia yeuh tah duit jang masakin. Kemudian ku Ki Zaid dibobol, nu Ki Zaidna lain termasuk masakin. Ki Zaid mah jelema sugih, gabobol harta Baitul Mal nu insirop da jang masakin, berarti jana maling harta masyarakat nu nyana eueuh bagian di dinya. Kumaha tah? Ieu cek di dieuna wa man ari Ki Zaid saraka anu ngabobol mala Baitul Mal harta Baitul Mal in puriza lamun geus dipisahkeun harta tersebut li taifatin jang sagolongan masakin misalna nu laisa huwa minhum nu Ki Zaid teh lain termasuk golongan masakin, tertangkap Ki Zaid sidang, setelah diproses nyata nyana adalah pelaku pembobolan anak, potong leungeun beres Zaid. Tuh kuari dibalikeun mafhumna Zaid termasuk kana masakin Kemudian ngabobol harta Baitul Mal, nu dibobol ku nyana jang masakin, sedangkan nyana termasuk masakin dibobol ku nyana, tangkap. Setelah tangkap diadili, setelah diproses bahwa harta Baitul Mal dicolong oleh yang bernama Ki Zaid, dan Ki Zaid mengaku yang dicolongnya adalah untuk To'ifah masakin, sementara Ki Zaid adalah salah satu dari masakin, maka Ki Zaid aman. Teu kudu dipotong. Palingan we habek. Masalah di Indonesia aya dana sosial jang masyarakat eta teh jang dibagikan ke fakir miskin, kemudian teu dibagikan, fakir miskin maling dana sosial tersebut, aman, teu kudu dipotong, di akhirat selamat, palingan habek. Gitu sih, siapa tinggalin tinggalin lengkah tah keur ngomong ngomong nu tinggalin batu batu jarago. Nu mantak aya rumah sakit Muhammadiyah, nu mantak aya gedung Muhammadiyah, nu mantak aya universitas, eta teh hasil pembobolan. Insya Allah hasil pembobolan, insya. Lamun kula nyaritakeun pembobolan-pembobolan negara atuh nyaho, insya Allah nyaho jasa atuh tah kerja sama babari babari tah kos itu. Geus lain rahasia, geus lain rahasia tah kos kitu mah. Ya Allah ya Rabbi. Cenah kiai nyaho bae leletikanana, leletikanana, leletikanana. Aya dana Bismillahirrahmanirrahim. Wa man saraqa man saraqa iku nyolong yaman mala baitil mali ing harta baitil mal in furiza li taifatin laisa huwa minhum quti'a. Lamun den pisahaken ya mali baitil mal kadua golongan kang oranana sapa huwa yaman iku tetep saking taifah quti'a maka den tugel yaman. Wa illa wa illa wa illam yufraz falasahu maka utawi qaul asah annahu iku satuhune man in kana lahu haqqun fil masruq iku satuhune man iku lamun ana iku tetep kade man apa hak ing dalem kang den colong kamali masaliha kaya harta pirang-pirang kamaslahatan wa ka sadaqatin lan kaya sadaqah wa huwa la man faqirun iku kang fakir fala fala quti'a. Wa illa wa illa wa illam yakun lahu haqqun quti'a maka den tugel ya man. Wal madhhabu qat'uhu bi babi masjidin lan utawi mazhab iku den tugele siman kalawan nyolong lawang masjid. Wajirihi lan kayune masjid. La hasrihi ora la husrihi ora lampite masjid wa qanadilatus raju lan pirang-pirang lampu kang den lan pirang-pirang lampu kang den beberkeun ya qanadil. Wal asahu qat'uhu bimauqufin wal asah. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah urang saah ieu encan kaasupkeun kana anu dibikeun surat kahareup di Fatihahan. Masih kene normal. Engke mah sarua almarhum Haji Pendi Al-Fatih. Engke maksudna kabehan urang. Ya Allah. Kuari wa urang masih seger buger tur kasegeran kabugeran ieu urang mah dipake ibadah ka Gusti Allah. Bentukna pake tolabul ilmi salengkah-lengkahna ti imah ka dieu eta tea nyoplok-nyoplokeun dosa. Salengkah dua lengkah, salengkah dua lengkah datang ka dieu geus eueuh dosa. Barang balik deui amprok deui dosa. Urang kuari masih keneh ngabahas tentang qat'i sariqah nu di negara urang mah teu diperlakukeun. Sebab negara urang mah lain negara Al-Qur'anul, lain negara Islam tapi negara demokrasi. Haju kumaha tuh cenah kiai cicing di negara demokrasi atuh teu kumaha anakan we biasa incuan biasa eueuh masalah ke di akhirat karak bermasalah lamun urang henteu berupaya nangtungkeun ke pemerintahan saadil-adilna. Lamun urang bisa nangtungkeun undang-undang saadil-adilna jeung sajujur-jujurna, pangheulana ka sorga pamarentah. Mun teu jujur teu adil pangheulana ka jahanam. Sakitu. Kajeun kira urang kuari mah lantaran nagara urang teh baheula dijajah. Kemudian urang berupaya sekuat tenaga untuk merdeka. Bergerak seluruh lapisan masyarakat. Alhamdulillah dengan modal golok, tarang hau bambu runcing urang bisa menang sehingga merdeka. Musyawarah dek ngadirikeun negara berbagai pertimbangan. Alhamdulillah urang kuari merdeka negarana demokrasi hasil pertimbangan para ulama baheula. Lain leutik-leutik ulama baheula, para kiai meureun aya wali-wali. Lamun harita dek dijieun ke negara Islam bisa, cuman mamalakna gede. Jadi untuk daf'ul mafasid jalbul masolih saat eta dijieunlah negara demokrasi. Perlu pembahasan anu panjang mun urang hayang nyaho tentang mengapa negara urang kok negara demokrasi. Ke mah kudu aya pripat-pripat jeung kudu mayar. Sebab dengan dalil Bung Karno ku anfusakum wa ahlikum nar. Eta teh jadi dalil demokrasi ku Bung Karno. Jagalah diri maraneh kabeh wa ahlikum jeung ahli maraneh kabeh naro tina neraka. Jadi urang titah ngajagaan urang nu aya di nagara urang oge ahlikum. Lamun nyaritakeun ahli berarti patali jeung ikhwan, ai ikhwan teh ukhuwah Islamiyah, patali jeung agama Islam, bahasana ge ikhwan. Ku anfusakum wa ahlikum nar, ahli. Jadi atuh dulur urang nu aya di Singapura, dulur urang nu aya di Belanda nu Islam, dulur urang nu aya di Eropa, dulur urang nu aya di Australia. Mun harita urang nyieun nagara Islam, dulur-dulur urang engke nu aya di luar nagara urang bakal kena fitnah anu pohara. Di lain bae nagara urang nu dijaga, tetapi lain urang nu aya di nagara urang, ahli-ahli urang ge kudu dijaga. Jadi panjang dongengna lamun urang nyaritakeun mengapa negara urang jadi negara demokrasi. Tapi barang ku urang ditilik-tilik ayeuna demokrasi na ge geus teu demokrasi. Jadi okos, bahasa lembur mah okos, lamun bahasa rada keren mah semu, lamun bahasa rada menengah mah dua tak. Semi mobil lamun semi lempangna moal beres. Jelema ge mun semi moal beres. Negara ge kuari semi atuh teu beres. Nu nyaho teu beres batur anu bergelut di politik, nu bergelut di ekonomi, di budaya. Nyaho tak teu beresanana. Ai urang mah urang gunung, urang leuweung. Sapira di mana saya lahir ketos. Ya, hadapan tanggal awi gayawan. Saya lahir di mana? Delan. Leuwih parah atuh. Saya kobet. Ah, seru karena itu tuh orang lembur moal jaho. Sakola ge teu tararamat. Kuari ge Ijazahna di dahar beurit sapotong. Gitu berlaku. Urang gabung teh nyaho. Paling nyahona kok pabrik kuari jadi aya pengurangan-pengurangan. Urang mah nyahona ngan sakitu doang. Kok jalan teu dibangun-bangun. Urang mah nyahona ngan sakitu doang. Kok ieu kunaon di pasar jadi sararepi. Jadi pararal urang mah nyahona sakitu. Teu nyaho kan nu maenkeun politik, nu maenkeun ekonomi. Tah, maning nu nyaho tah maning nu henteu. Henteu, kos urang tentrem, adem ayem. Urang geus teu nyaho nanaon, waktu perang mah jakabehan. Berangkat oh masalah geus urang mah maningan kieu bae hirup. Teu nyaho nanaon, wayah pilkada dibere duit nojos. Oh teu mere duit ulah, wayah pilgub mere duit tojos, teu mere duit ulah. Insyaallah bangkrut negara. Bangkrut atuh negara. Teu boga wawasan gahar. Tetep kudu nyaho. Ieu Banten kok kieu-kieu bae, ieu eueuh kemajuan. Hayang urang boga Banten maju. Minimal kubah jadi nararae kaluhur. Makam jadi nambahan di sisi jalan. Paraeh meureun jelema. Ya baju lah. Tah urang dipimpin ku sababaraha gubernur ti mimiti Ratu Khausyah. Pilihan Kiai Haji Fudoli. Tetep bae kos kieu. Dia umroh ke, disekupi ke, pajaro bener bente. Sia ieu maksudna ngan nu aya nyana tuh nyana bae. Sebab bagian setik dong gitu mah. Nah, ieu kan kieu bae. Kuari ku Rano Karno. Penjara di Banten ayana. Jadi kieu bae ya. Sugan aya berubah, henteu aya berubah satiga-tiga aja. Apa endek diteruskeun lalakona? Kita tinggal tanya pada rumput yang bergoyang. Eta eta lamun urang boga wawasan satu ye nu kira-kira bisa ngarobah nagara Banten bae ulah sa-Indonesia heulana. Cok gerak urang berwawasan ka hareup supaya urang lamun zarah talalenterem ngeunaheun urang sangheuk kuari zarah. Lain kapanggih jeung wali, kapanggih jeung si eta. Encana naon kotak geus goprak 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 goprak. Can ge maca Fatihah geus goprak-goprakan, puyeng aing mah. Masya Allah teh si urang Banten kunaon teu bisa ngurusan sakitu-kitu acan. Namun aing di dieu geus ku aing. Bambu runcing kaluar-luar gede ku aing. Gelut sia jeung aing. Aing aing nu paeleh paling. Beres geus aing. Aing paeun teu neuleus sia deui geus masalah. Gat lain kitu. Tah jawara tah kos kitu. Yu urang rapihan hayang kapanggih jeung para arwah teh kan kudu khusyuk. Kudu tadarru hidmah. Kudu hidmat. Ieu mah deuk hidmat kumaha tuh. Urang geus ila hadratin nabi. Koprak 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 koprak. Koprak koprak koprak. Nih belah sini nih, koprak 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 koprak. Ah, ieu Fatihah ieu ka mana ieu? Komo di ditu mah di Syekh Asnawi mah, Masya Allah. Tidak boleh zarah kalau belum ke sini. Nggak boleh. Arwahnya juga kabur. Sararial jasa ya. Aduh Gusti Allah. Datang ke saheuk kurang zarah teh. Masya Allah. Ieu watak-watak orang Banten teh geus model kos kitu. Nah iyalah subasaha nu bisa ngaberesan terus eta kan naon gitu ngaranna situs sangat bersejarah supaya orang mantep cara di daerah-daerah Batur bangenaheun urang zarahna saha nu bisa ngarobah jalan timimiti urang lahir ka dunia zarah ka Banten teh jalanna kos kitu bae nya sugan ngagedean jan kos kitu bae malah mah tangkal kayu areuweuh keur ieu loba tangkal kayu bari areuweuh. Nah iyalah jarah di pikiran kan ieu negara urang negara Banten teh eta keur carita masalah zohir-zohir. Lamun urang nyaritakeun Banten secara gaib beuh kedahsyatan Syekh Maulana Hasanuddin teh kuari teh keur ngamuk. Kurang kumaha carita kitu keur ngamuk. Ngamuk Syekh Maulana Hasanuddin teh lantaran geus eueuh nu sejalan jeung nyana. Lamun ieu nyana ngamuk beneran, emang ngamuknya anak kumaha gitu. Kan di Gunung Karang aya anakna. Paham tuh ya anak di Baduy aya anak, di Gunung Kencana aya anak Syekh Maulana Hasanuddin, di Tanjung Kait aya anak Maulana Hasanuddin. Lamun eta geus hararudang rupana ke beda-beda, nu orai rupana, nu maung rupana teh, nu macan rupana. Buaya darat memang ka dieu ge loba ieu. Iya termasuk incu Maulana Hasanuddin nu terkutuk iya. Tak kurang nyaritakeun Banten gaib. Beuh. Sehingga di Belanda mah terkenal Jerman adalah Banten. Lain Indonesia, Banten. Masya Allah. Tah, iya Banten lain lalagaan, tapi kuari kos kieu hayangeun Banten dicekel ku jelema anu bisa ngarapihan. Komo ngarapihan sohiron wa batinan. Tah, ieu mah keur carita nagara Indonesia lain nagara Islam. Termasuk Banten baheula bergerak sehingga aya duit Banten. Eta teh lantaran bergerak da Banten teh dahsyat. Keresidenan Banten. Kuari mah deuk nyaritakeun hukum-hukum maling di nagara Islam. Lamun nu kamari dicaritakeun maling na maling papada masyarakat. Anak maling nu bapak, bapak maling nu anak, geus jaho hukumna. Kumaha cenah kiai? Atuh sia mah pohoan bae sih. Karek kamari. Lamun sesama manusia maling kanu sesama barangna barang rejengan geus dicaritakeun atau barangna barang teu rejengan geus dicaritakeun. Kuari mah lamun maling nu aya di Baitul Mal. Oh. Nagara ngabogaan simpenan jang kepentingan masoleh jeung sodakoh disimpan di nagara ngaran penyimpanana Baitul Mal. Perang bagi sebagian khumus ke Baitul Mal. Jelema maot eueuh ahli warisna bah asupkeun ka Baitul Mal. Lamun aya hasil bumi anu memang hasil bumi tersebut teh ieu geus dibagi ka hak-hakna masing-masing, sisa Baitul Mal dan lain-lain sebagainya nu kudu diasupkeun ka Baitul Mal untuk kamasolah kamaslahatan muslimin. Jang naon teh kamaslahatan muslimin teh? Bangun masjid, madrasah, pondok pesantren, yayasan mun kuari mah, gorong-gorong, jalan, etalah jang kamaslahatan kamaslahatan. Atawa jang sodakoh fakir miskin. Ieu ngaranna Baitul Mal. Tuh. Di urang mah eueuh, di urang negara demokrasi bae ge dana sosial. Dana sosial. Gede di urang dana sosial. Beuh. Di haji bae kata di haji di zaman Pak Harto datang ka kuari 1 triliun. Sakumaha cenah kieu 1 triliun. Geus ulah nyaho bae mantak murikak bulu. Mantak murikak bulu atuh mangkaning tertulis kan di dinya. Perjiwa sabaraha di zaman Pak Harto datang ka ayeuna eta dana eta teh beuh pohara jasa. Beuh, Masya Allah. Dikamanakeun eta ulah sok aya nyaho. Ulah sok aya nyaho. Tenang bae si urang. Urang mah dagang, masak, paeh geus beres. Nyana di ditu aduh nu ngayakeun nyana nu ngabobol nyana. Ieu lamun di nagara Islam. Di negara bentuk khalifah atau bentuk amir atau sultan. Eta negara-negara Islam ngaranna. Di urang mah raja baheula terus presiden deui. Tuh, nu raja teh Arab. Raja Abdullah, Raja Fahad, Raja Abdullah, kuari mah Raja Salman, geus ganti deui Raja Raja sa. Emang sia mah lain po teu nyaho. Teu nyaho. Ai poho mah urut nyaho poho. Ieu mah hating. Aduh Gusti Allah. Tah, geus pajak urang mau caritakeun negara Islam. Mimiti berdiri na iraha negara Islam dan runtuh na iraha. Kan kanyahoan negara can kebel keruntuhan negara Islam. Utsmani Turki. Lah, kakarak sabaratus tahun. Can kebel. Lamun ti zaman Raden Patah baheula can kebal di sarua bae. Ya, kuari kuari demokrasi terus. Bahkan menjadi-jadi ya negara demokrasi. Wah, geus acak-acakan. Lamun urang nyaritakeun acak-acakan negara mantak hareudang. Diganti ku saha bae ge Indonesia pasti kieu bae jeung leuwih parah lantaran sistemna nu rusak. Diganti ku saha bae sistemna kieu bae rusak. Kieu bae. Eueuh masalah. Eueuh masalah teh artinya urang ieu nu ngarasakeun rusak urang, anu milih urang. Atuh geus geus kieu keur carita rusak. Lain nagara urang bae, nagara batur ge kuari keur rusak sarua bae. Indonesia mah rada deres. Mana rada deres dah? Alhamdulillah tuh bisa diadu domba, paling adu manuk, adu kotok. Tuh bisa diadu domba orang. Orang apa? Terus sakit. Dele Suria, dele Yaman, geus puguh Baghdad. Ih, lain lalagaan. Cina. Urang mah sakieu alhamdulillah. Kamari geus hampir-hampir kuari deres deui. Tapi encan aman bener di negara urang ge. Encan lantaran hayang lempang kan di negara, tapi tetap mandeg. Mandeg ieu negara teh, politik teh jalan. Lamun nanyakeun ka camat teu jalan naon teu nyahoan nya mah. Tanyakeun ka bupati, gak jalan apa teu nyahoeun nya nama. Sebab nya nama nu jalan teh duit. Politik mah teu jalan, emang jalan henteu, nu leumpang duit. Atuh beda, aing nya nama acuanna kadinya asal duit leumpang leumpang lain. Nagara teu leumpang, ekonomi mah mandeg 185%. Wow, loba amat. Ngaleuwihan teh mah kiai cenah, dileuwihan ku aing saeutik. 180 derajat. Mandeg ekonomi ni kuku bage, kajian kuku mage. Ji. Mantap pabrik-pabrik kula, waduh. Macet pabrik. Aja kudu kumaha masalah. Emang kieu nang Allah, cek ilmu tasawuf nang Allah beres. Selesai masalah. Kayak para rei. Tungguan malodarna bae. Ya Soeharto ge nu sakitu gagahna paeh. Komo ieu leutik itu paeh. Maksudnya paeh kabeh ge. Teu nu leutik teu nu gede paeh. Siapa sok aju sinis bae. Paeh kabeh. Tapi lamun berusaha insya Allah aja kabeh ge kumaha urang. Pokos urang di imah tangga rapi teu rapina kumaha urang. Ribut bae urang. Ieu aing mah ribut bae heran cek jana teh ieu di imah tangga aing mah geus kesel cek lalaki teh. Aing ge sarua cek pamajikan. Aduh ieu kumaha tuh? Coba tuh bener. Tuh gagahan pamajikan Pak. Aing kurang kumaha? Kurang kumaha kurang kumaha. Balik lah jam sabaraha sia. Mulai geus. Gara-gara jana tah balikna sakalina balik ka imah hees ker hudang-hudang. Eta kan ngaranna bibit ribut. Minta duit hese. Eta bibit ribut panu kitu. Aya kuari ge jelema mana. Zaid maling harta nu aya di Baitul Mal. Oh, iya iya. Kuki Zaid harta nu aya di Baitul Mal teh dipaling. Kabeneran harta nu aya di Baitul Mal teh geus dipasing-pasingkeun. Ieu sebagian jang masolih al ummah. Ieu jang sodakoh. Nu ieu mah jang zawil kurba wal masakin. Geus dipasing-pasingkeun kan di Baitul Mal teh. Tah ieu pemasingan-pemasingan tersebut kudu anu zat roi ziroi, pemimpin anu boga wawasan nu ka mana arahna nu leuwih mangfaat jeung leuwih urgen kadinya. Eta lah pemimpin. Contoh cara Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Contoh kedua Sayyidina Umar. Contoh ketiga Sayyidina Utsman. Contoh keempat Sayyidina Ali. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin cek Kanjeng. Contoh eta. Tah, pembagian-pembagian. Sayyidina Umar mah Sayyidina Umar ketika manehanana asup ka kantor mun ayeuna mah ka ruangan nu di dinya teh paranti utar atur utar atur utar atur. Kemudian Sayyidina Umar asup ka dinya henteu rek ngatur di pareuman. Lampuna di pareuman. Teu make lampu. Tanya ku sahabat, ya Amirul Mukminin ieu para rekamat. Oh masalah. Atuh mantak naon lamun dicaangkeun. Ish, panjang kepentingan umat kula mah kuari henteu keur utar atur. Geus kulantaran teu utar atur berarti kepentingan kula sorangan. Atuh haram make lampu. Tah coba teangan bupati nu kos kitu tah. Gubernur nu kos kitu teangan. Masya Allah. Ya Allah ya Karim, murikak bulu urang ngadengena. Tuh, Ketika dibagi-bagikan jang fakir miskin, kumanehanana langsung didatangan. Di samping nu lain-lain nyana digawe manggulan teh Sidina Umar. Allah karim. Tapi sehebat jeung sadahsyatna Sidina Umar anu sakitu luar biasa biasana adil lah, moal aya tanding lah, geus menang poin. Nu moinkeunana Kangjeng Nabi nu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tapi ku Ibnu Taimiyah mah dicawad Sidina Umar. Cek Sidina Umar, cek Ibnu Taimiyah mah Sidina Umar teh gede bohong. Mantak eta sing hade urang pembacaan buku-buku Ibnu Taimiyah. Nyana teh geus nyawad ka Sidina Umar, nyacad ka Sidina Ali. Cek hade urang kuari jrig jadi Wahabi, jrig jadi Muhammadiyah, jrig jadi Persib eta. Bacaan kitab Ibnu Taimiyah nu kitab baheulana nu akhir hayat mah sebenarnya mah ahli sunnah wal jamaah. Lamun urang nyaho sejarah ulama-ulama sing hade. Ibnu Zauj, Ibnul Qayyim sing hade beusi can kuat ieu urang teh. Zain maling harta ti Baitul Mal. Kemudian anu dipaling teh ieu anu geus dipisahkeun jang ipatin hiji golongan masakin misalna ieu teh beas diaya di Baitul Mal atawa dirham duit pun kuari mah ieu lamarina berangkas sia ieu tah duit jang masakin. Kemudian ku Ki Zaid dibobol. Nu Ki Zaidna lain termasuk masakin. Ki Zaid mah jelema sugih, gabobol harta Baitul Mal nu insirop da jang masakin, berarti jana maling harta masyarakat nu nyana eueuh bagian di dinya. Kumaha tah? Ieu cek di dieuna wa man ari Ki Zaid saraka anu ngabobol mala Baitul Mal harta Baitul Mal in puriza lamun geus dipisahkeun harta tersebut li taifatin jang sagolongan masakin misalna nu laisa huwa minhum nu Ki Zaid teh lain termasuk golongan masakin, tertangkap Ki Zaid sidang. Setelah diproses nyata nyana adalah pelaku pembobolan anak, potong leungeun beres Zaid. Tuh kuari dibalikeun mafhumna Zaid termasuk kana masakin, kemudian ngabobol harta Baitul Mal nu dibobol ku nyana jang masakin, sedangkan nyana termasuk masakin dibobol ku nyana, tangkap. Setelah tangkap diadili, setelah diproses bahwa harta Baitul Mal dicolong oleh yang bernama Ki Zaid, dan Ki Zaid mengaku yang dicolongnya adalah untuk to'ifah masakin, sementara Ki Zaid adalah salah satu dari masakin, maka Ki Zaid aman. Teu kudu dipotong. Palingan we habek. Masalah di Indonesia aya dana sosial jang masyarakat eta teh jang dibagikeun ka fakir miskin, kemudian teu dibagikeun fakir miskin maling dana sosial tersebut, aman, teu kudu dipotong di akhirat, selamat, palingan habek. Gitu. Si, siapa tinggalin lengkah tah keur ngomong. Ngomong nu tinggalin, atuh batur jarago. Nu mantak aya rumah sakit Muhammadiyah, nu mantak aya gedung Muhammadiyah, nu mantak aya universitas, eta teh hasil pembobolan. Insya Allah hasil pembobolan insya. Lamun kula nyaritakeun pembobolan-pembobolan negara atuh nyaho, insya Allah nyaho jasa atuh tah kerja sama babari babari tah kos itu. Geus lain rahasia, geus lain rahasia tah kudu kos kitu mah. Ya Allah ya Rabbi. Cenah kiai nyaho bae leletikanana, leletikanana, leletikanana. Aya dana jang pembangunan syiar agama, masjid, pondok pesantren, yayasan, kemudian eueuh anu nyokot-nyokot, DPR turun ka kiai. Ieu geura ngabangun gitu. Maksudna kula nu nyieunkeun proposal. Ayo geus ke dipoto ku kula jang tanda bukti. Kula nu nyieun. Ya oke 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 oke. Nyieun pondasi teh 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 foto tret. Nyieunkeun proposal 1 miliar. Ya, dengan kondisi sekian kali sekian berarti dana pembangunan gambarna geus kudu aya, ajukeun 1 miliar untuk tahap awal. Oke, iya. Turunlah 1 miliar ti dituna nu datang ka kiaina 200 juta. Ulah gandeng mah ih sia masuk aju jeung sedikeun aing. Sia mah ih. 800 juta eta ngahiang siluman. Eta di ditu teh mah di Kalimantan. Lain di dieu, di dieu mah leuwih dahsyat deui. Aya nu 200 juta dibikeun 800 ngahiang, 500 dibikeun 500 ngahiang, aya anu 700 dibikeun 300 ngahiang, macem-macem mah kumaha obrolannya na bae. Jeung kumaha kaleleusan hate si sang DPR eta bae. Emang nyana nu nyieun, nyana nu ngabobol, maksudna ge jang nyana ieu, ieu mah ngan sakadar jang kokose doang. Emang aing teu nyaho. Deuh, memeh ge aing heula atuh nyaho. Yang teh hayang mah ke situ teh hayang. Tah, nu jadi masalah, kiaina doraka apa henteu, DPR-na doraka apa henteu? Wallahu alam, asana jahannam kabeh. Aduh Gusti, ya Indonesia ya. Indonesia urang ya Gusti. Indonesia urang. Kos kieu lah. Oh, lamun dicarita-caritakeun. Ulah kaget, lamun aya pejabat tinggi ngebangun masjid miliaran, lain nang di kantong nyana, tai podol sero nang di kantong nyana. Tek tek ceuli aing dua nana, tek tek ceuli aing ye. Hayang nyaho mah geus ya. Ye dua aing mah tek tek ulah hiji-hiji. Aing nyaho jasa aing. Serem kadengena bapak anu ngebangun masjid. Ieu negara urang. Haju salah? Henteu. Henteu salah. Daripada di ke Belanda ke. Daripada di ke Amerika ke. Maling dibangun ku urang ku cara kos kitu. Pinter teh jelema kos kitu. Pinter lah sanajan lain duitnya, na pinter. Haju ku kula lamun di bejaan geus sabaraha masjid atuh nyaho jasa kula mah. Di Banten Pak Anu ngabangun Pak Anu. Balik bejakeun. Ya atuh dirangkas sia warauh. Panegelang sia warauh. Diserang sia warauh. Ya atuh teu bisa di kantong aing. Mantak begitu aya seorang pejabat ka kula, pejabat inohong di luhur. Waduh kiai cenah, alhamdulillah kula keur ngabangun masjid. Sabaraha biayana? Sekian sekian. Wah, ampun Bang, mantep amat, Bu. Hebat amat kula di kitu-kitu barang tek dibelokeun tek tek tek. Nyerep. Teu ka dieu dieu kuari. Teu ka dieu dieu. Aja nama kieu teu kabagian. Parangsana aing teu nyaho meureun. Deuh atuh nyaho aing ge. Ngan aing mah teu hayang bae sebab teu bisa. Lamun bisa tuh endek aing ge sarua. Wal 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 wal. Wah. Iya salah satu contoh. Boboleun di nagara Masya Allah lobana lain lalagaan. Boboleun teh lobana lain lalagaan. Ieu teh geus aya 3 tempat boboleun. Mun ku urang dicaritakeun mun ku kula dicaritakeun. Ngan teh etis sebab nu bisa di dieu lah jang naon. Kabobo sungut aing. Bisa moal bang. Hayang tungtung nama ka aing deui bae. Pangieunkeun cenah kiai proposal. Siapa kebecus eueuh Pak. Guys. Geus kararitu bae. Mantak dikorupsi lah, dikorupsi lah, dikorupsi lah. Tah. Ieu keur carita perkorupsian. Asal rapi di negara, cara ngabobolna jeung korupsina aman, insyaallah. Tetapi sing hade nu dibobol teh jangka mana loyogna nu ngabobolna saha? Awas ta eta tah. Loyogna jangka mana ieu dana nu ngabobolna saha? Ieu nu bakal dihisab jaga di yaumul kiamah. Sieun. Tapi lamun kieu mah ieu, Pak. Ieu dana jang pembangunan masjid, pondok pesantren bisa. Aya aya. Aya jasa. Kemudian tadi keluar-keluarkeun, nu mantak tadi keluarkeun boga rencana lain pemerintah. Dek dibilukeun. Okos baz zakat. Lah teh kan aya masruf ada Al-Qur'an. Ditu aya kiaian sakudarna nama di luhur. Mui. Tetapi kok henteu sesuai pendapatan Kabupaten Tangerang sabaraha sih eta zakat. Nu mantak kaju teu percaya deui ka negara lamun masruf jelas atuh masyarakat mah beuh zakat kabeh ka pamarentah. Tah tah teu kudu dipaksa eta mah sebab kewajiban. Asal geus bulan Ramadan mah masyarakat mah iraha ieu pamarentah ngumpulkeun iraha ieu iraha ieu lantaran jelas masrofna. Ja aya dina Al-Qur'an kok pemerintah ngayakeun kos kitu ieu masyarakat teu tertarik ka mana loyogna? Deh. Loyogna ka mana? Masa urang ngazakat haju ka bupati? Jadi berarti urang ngazakat dicokot ku bupati. Jadi bupati teh nyokot zakat urang. Ridho henteu sia? Aing dek nanya ka sia, sia ngazakat ka bupati ridho henteu? Aya geus bupati ngazakat ka sia. Ih, peuncit tabak teh bupati. Ieu keur carita ieu mah nagara urang bokrok mun aya bokrok na kos kitu. Ieu mah ala kadar nyaho bae heulana. Ala kadar nyaho bae heulana. Atuh saparaha hesena sih tampung zakat jaya kiaian di dinya. Menang sabaraha miliar ieu Kabupaten Tangerang. Bagi sabaraha kecamatan lamun deuk bebeneran sakecamatan sabaraha desa pangitungkeun fakir miskin. Masya Allah karim. Mantap sok aing ngageter hayang jadi bupati ge kos kitu tah. Aing atuh pilih atuh ku sia aing. Aduh. Ayo kuku ka mana? Ka mana ieu zakat? Cenah dibagikeun BHS dan kiai bener henteu sih ngabagikeun kos kitu. Atuh kiaina muina sing bener. Dia takol sia di akhirat. Emang aing teu neuleukeun, aing cicing we ge neuleukeun. Neuleukeun make mata batin. Je. Ya ka mana loyogna, ya ka mana loyogna, pan aing teu kabagian. Tuh, siap dianggap baturnya apaan? Pugu aing makanya maksudna. Ieu nu rusak negara rusak. Guys, ulah leuwih jero deui kos kitu. Eta kakarak satu bagian. Beuh, encan nu lain-lain. Beuh. Beuh. Nyaho. Ya pendapatan Tangerang ge atuh nyaho jasa. Sabaraha teh nu dipotong sabarahana emang kula teh insyaallah kula nyaho. Insyaallah. Kok kiai nyaho bae pang aing urang Tangerang. Aing urang Benteng. Jehe, babarengan jeung si Encek Benteng baheula. Atuh nyaho. Pendapatan di Kabupaten Tangerang sabaraha, kabeh na sabaraha, nu ditulis sabaraha. Nyaho. Emang ditulis kabeh? Jadi eta DPR nu nyaho. jahannam. Geus DPR mah ka jahanam kabeh. Aing usul ke di akhirat. Diusul Gusti jahanamkeun. Emang kunaon nyana ketika menjabat jadi DPR nyaho dana masyarakat kabeh aya sekian T, kemudian nu ditulisnya sekian T, nyana nyahoeun jahanamkeun Gusti. Abis saksi. Deh, emang gua haun gitu. Pancen kieu sombong sama aing ya sombong-sombong. Ente sekedar nyaho kerusakan doang. Henteu rek naon. Eta Tangerang, encan Serang, can Pandeglang. Rengkas Betung. Bandung, Karawang, Bekasi. Munsa Indonesia kitu kabeh. Nu tercecer dana sabaraha teh. Dak aing hayang jadi presiden dah kos kitu teh. Dek dibeneran ku aing mah duit nu tercecer teh sakali jadi presiden aing mah haju geussan geus cukup lah. Aing mawa nu ieu bae geus. Atuh leuwih parah, parah atuh kumaha aduh. Emang beres teu. Tapi urang mah aman-aman bae sebab teu nyaho masalah. Mentak cek kula ge maning nu nyaho maning henteu tah kakarak dibere nyaho saeutik bae kan geus ngageter urang bener teu. Jijah heuh jadi kiai itu kakarak saeutik dibocorkeun. Komo mun bocorna bede. Je sial cenah ieu. Jawara mah geus golok bae goblok ge. Pan kitu lamun dibocorkeun tah kerusakan negara. Jawara mah geus kieu bae goblok tolol. Ajuna mah pamajikan bae pan. Eueuh nu itu nu aya. Jawara mah kos kitu mangsak-mangsing. Anak bae di Depak. Cak anak nanaon dia? Aing greget ka pamarentah. Heuy greget ka pamarentah si gue aing anu di Depak. Eueuh Depakeun aing. Ieu keur carita. Ieu adalah pertanyaan ieu. Pak Kiai, saya mau bertanya, bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri, sedangkan suaminya nganggur di rumah ngurus keluarga, ngais dan nyuapin. Iya, tolol ini pertanyaan, masya Allah. Aduh, karena pada saat ini perempuan lebih mudah mencari kerja daripada laki-laki. Pertanyaan iya kan perlu penjabaran anu panjang. Lamun sekaligus ngajawabna iya iya bae tapi kurang mendasar. Pada kenyataan anak kuari nu leuwih mudah kan awewe. Nah, eta kos kitu kan. Nah ieu mah urang mun nyaritakeun hukum mah geus salah bae. Lamun dikapikihkeun. Jadi lamun dikapikirkeun masalah ja anu kudu neangan napakah makan lalaki, awewe mah ngurus rumah tangga. Ja kitu kapan ka dina kitab nage. Tapi kuari dibalik. Lalakonna ya ieu nang menang Yahudi akibat negara demokrasi seperti eta. Lamun dibalikeun negara jadi negara Al-Qur'an ya moal. Selama negara demokrasi ya kieu bae sebab walan tardo ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Teu ridoeun tangkorak Yahudi jeung Nasrani mah. Sehingga urang nuturkeun jana. Lamun urang langsung titah nuturkeun jana saha nu daek perang siap. Saeutik-saeutik ulah nyeun negara Al-Qur'an. Demokrasi. Ieu keur carita baheulanan, tapi urang mah aman-aman bae mah keur carita. Paksa ku nyana. Diloloh ka anu endek ngabalikeun nagara saeutik bae demokrasi. Nah, demokrasi terpimpin zaman Soeharto di Gus Dur dek dirobah saeutik doang, saeutik geus pake kuda-kuda Gus Dur bagi kiai ke nu hafal tina bahasa koedahna kan katar. Oh, berarti dek kitu. Oh, lantaran di urang mah kurang paham karena koedah, ya teu paham. Nu dijelaskeun koedah usul fikih ku Gus Dur teh. Tak tak tak. Oh, berarti dek kadinya arahna. Ya pecat, ya pecat, ya pecat, ya pecat. Mal kebel cenah Gus Dur. Mal kebel ya. Bener bae. Eta teh dek ngarobah struktur negara. Tuh, tah. Ieu kuari bongan nagara urang kos kieu. Perang mah urang siap. Tapi lain gitu kan Yahudi jeung Nasrani. Nah, kuari perpolitikan heula. Teng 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 dipaksakan urang teng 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 dipaksa dipaksa kuari geus larut. Geus larut sehingga urang mun nyaritakeun negara Islam teh lah nanaonan sehingga kitu kan urang. Padahal urang maca Quran, urang maca kitab. Sehingga lamun urang nyaritakeun negara Islam lah nanaonan geus bae demokrasi, akibat urang dipaksa titah berdemokrasi. Haju salah henteu. Kumaha sih kiai ngomong? Ah, itu aing teu ngarti. Heula asal jarita bae sia asal paham heulanan heulanan. Ieu nya aing pajar provokator deui. Ieu mah keur ngaji supaya jaho maksudna, supaya paham doang. Set. Tah, geus. Kuari perekonomian. Perekonomian teh urang teh dipaksa kudu milu ka ekonomi Nasrani, Yahudi terutama. Tek. Setik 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 kuari geus larut. Kuari apakah urang berekonomi secara Islam? Henteu. Naon bae kredit Yahudi supaya urang teh beuteung asup ribawi. Islam teh anti kana riba. Dikondisikan kunyana supaya asup riba. Kajen ku kumaha ge. Lamun titah riba langsung bae moal bisa, pengkondisian jana melalui perekonomiannya. Bank, kabeh melalui bank. Urang dipaksa titah nuturkeun nyana, embung-embung ge urang nuturkeun. Beuteung urang kena riba. Seuri Yahudi. Islam udah mampu. Tah kabeh kudu melalui bank, jual beli. Baheula mah urang kembali mobil langsung teh kudu mangkung bank bae kuari. Beli gincu bank kuari. Beli roti bank kuari. Modalna ti bank, transaksina bank, ribawi. Urang dipaksa, beuteung urang geus kena riba. Nu mantak salat teu akur bae ge. Allah, usolli, Allah, tidak khusyuk, tidak khusyuk. Eta akibatna. Usolli. Allahu akbar, Allahu akbar. Salah. Hei, sia deuk takbir salat si jadi adzan. Puyeng aing. Ieu negara. Nah, ieu cerita fikih mah kos kieu. Ieu kan deuk nyaritakeun kenapa. Pak Kiai, saya mau bertanya bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri? Atuh kan jawabanna hese. Lamun kurang ya tidak boleh, harus laki-laki. Sedangkan kuari kan nu bisa digawe kan awewe. Kok bisa kos gitu sih Kiai? Kan dikondisikan ku Yahudi melalui pemerintah urang masuk ke birokrasi. Kieu lah. Kuari kieu contoh letik. Contoh letik perumahan. Perumahan properti. Saha teh nu ngabangun? Yahudi. Cenapan eta aya Mang Haji anu Mang Haji duitna nang ti mana ti bank. Aya Yahudi, Yahudi ti bank. Aya bank boga saha? Negara. Cina, Jepang asup ke Indonesia nyana ngabangun tuh Sumarekon, tuh Gading dan lain sebagainya. Apakah make duit nyana sorangan? Cadu Cina mah make duit nyana. Cadu mundur han ha debak. Moal nyana. Kudu make make duit negara. Duit negara ku nyana dipake ngutang. Dengan kekuatan nih setik nu dianggunkeun. Wah, nu kaluarna triliunan. Maju duit negara, teu maju pulang. Pulang likuidasi parulang kabeh kamari zaman dedededet parulang. Kumaha negara? Emang duit negara deuk kumaha? Eta mah eueuh gawe doang pemerintah, sudang sidang sudang sidang sudang sidang eueuh gawe eta mah. Secara hukum doang emang uang negara deuk kumaha tuh? Uang negara. Kok bisa kos gitu sih? Cina datang ke urang, nyokot duit ti bank. Ah. Udah, sekarang mas saya mah tanggung beres aja. Orang bank kan anu ditekan, udah tanggung beres aja. Pokoknya bagaimanapun ya saya mah terima beres ya. Ini harganya sekian, sas dikasih, tek tek tek. Atuh cenah mah mere ge duit urang ieu. Urang anu bodoh. Cina nu palalinta. Bere tah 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 tah. Atuh tah tah teh lain di kantongnya anak duit urang. Nginjem, maju alhamdulillah nya mah teu maju balik kan mah ditu masalah. Jadi urang nu bodoh. Perekonomian kuari geus tah mah hese tah mah rada hese keneh sia macan kaharti lah atuh urang lembur. Eta ge ku aing dibabarikeun bahasana. Mun dihesekeun mah ya bahasa-bahasa properti jeung bank atuh sia mun leuwih teu ngarti. Aing ge kadang teu ngarti. Eta mah supaya babari doang bahasa aing dah. Nah, kuari kieu. Tek Indomart, Alfamart, kabeh. Nu saha? Nu Pak Haji anu emang nyana anu boga manajemen lain. Tanahna cenah eta tanahna ge eta teh disewa atau kerja sama. Ketika kerja sama, dah tah kerja sama setahun mah beres, kedua tahun mundur teu dieusian barang-barang nu nyana manajemen nyana nu ngatur. Wah, nyana bebeja, aduh bangkrut cek nya bangkrut, udah jual aja. Dijual ku Pak Haji teh, udah dijual, tak jual. Emang maksudnya ge dibeli ieu. Dek dimaksudna ge dek dibeli, jual, jual kunya. Dibeli kunya, wah barang dibeli, buat deh. Artinya nyana nu ngatur manajemen barang-barang nyana. Baheula mah nyana boga pabrik urang zaman Pak Harto mah anu masarkeun ka kampung. Kuari mah nyana boga pabrik, nyana nu ngajual. Parah kuari. Parah Indonesia ieu keur nyaritakeun kabangkrutan perekonomian Yahudi model kos kitu. Apa eta nu boga supermarket sa Yahudi? Apakah eta nu boga Indomaret sa Yahudi? Cenah lupa Haji, ya, kerja sama, engke nama dijual kajian ku kumaha ge. Nyana nu boga manajemenna. Apakah eta Pak Haji kerja sama nyahoeun kana taktik-taktik jeung cek bahasa urang mah nyahoeun kana barang sabaraha carana kumaha moal nyaho. Berarti nu boga manajemen nyana, asal nu boga manajemen nyana nu nyana. Dah. Berarti gua geus dikuasai kan ku nyana ekonomi. Ti mimiti di luhur perekonomian datang ke handap kabeh dicokot ku nyana kabeh dibawa ke negara nyana. Nyeri hati urang. Nyeri lamun urang nyaho. Kok bisa kos kieu sih? Sistem nu aya di negara urang. Komo kuari Cina datang ke urang. Nu nyieun pabrik nyana, karyawanna nyana, ai urang nongton deuk nanaonan. Kabeh karyawanna nyana didatangkeun ti ditu ka nyana. Urang nongton, pan di urang ge loba nu teu gawe. Kok nyana kabeh sih? Ieu kumaha sih? Tuh hese. Awas tah, mulai tah siga tah. Je, sistem nu salah. Nah, ieu keur carita. Memang kos kieu di negara lain negara Islam mah. Teu eueuh keputusan nu saklek eueuh. Di lugar diiger, di lugar diliger atuh kumaha ngeunahna otakna ahli ekonomi, otakna ahli politik, ya emang politik bagian nyieun manusia. Demokrasi adalah kekuasaan pada masyarakat. Rakyat doang nu dijual, kumaha masyarakat teh horeng nyana. Anu keur utar atur nyana. Nah, iya lamun dipertanyakan bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri, babari bae pikir mah nggak boleh, seharusnya laki-laki. Sedangkan kenyataan seperti eta memang dikondisikan seperti eta, deuk kumaha tuh? Haju deuk kumaha? Urang teh terbawa set diajak seperti eta ku Yahudi, mau tidak mau kamu harus begitu. Asup ke pabrik, lalaki keluar keluar keluar. Awewe. Woi, kuari mah paranti pombe pom cewek pombe. Masya Allah. Atau kudu nama ieu pomba kan lalaki, teu bisa cewek. Ces. Tol cewek. Masya Allah kabeh nu kerja-kerja berat. Kontraktor awewe kuari. Nimris nimris awewe. Tah, perhitungan anak, perhitungan kan untung rugi perekonomian Yahudi mah lain urusan halal haram. Urusan anak untung rugi lebih ringan wanita wanita mah sebab lebih nurut, tidak pernah ada ugal-ugalan, demo dan lain sebagainya. Ah, maka dipilihlah wanita. Emang nyana mengarahkan kadinya negara demokrasi abeh Islam panas. Sebab di negara Islam mah lain gitu. Kunyana dibuat dibalik. Islam anti riba dibuat seperti supaya riba kabeh. Islam mah awewe teh teu meunang gawe dibuat supaya wanita yang kerja. Seperti eta lah sadar urang kuari. Oh, salah atuh negara urang. Wallahu a'lam. Sekedar jaritakeun kerusakan kos kitu. Tinggal ente bae nu milihna lanjut mangga teu lanjut mangga. Je cenah teh mah kumaha mah ieu mah tuh bodoh ieu kumaha kiai bae. Nah, lamun kumaha aing sia iuran ka aing. Aju kumaha tuh iuran bae geus pokona mah. Aju jang sajang aing. Aju kumaha tuh teu kumaha. Atuh leuwih berat emang kos kitu. Berat hese. Ieu keur carita eta kakarak las sakitu tah. Sakitu. Lamun dicaritakeun gegedena di nagara, beuh. Marudah urang, marudah urang. Matak babari nagara mah lamun dikacaukeun babari sebab aya nu paham turun ka handap. Tak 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 masyarakat bere pemahaman, siap perang. Lamun aya jelema nu ngartina geus turun ka handap. Selama nu luhurna di momo yu urang kerja sama yu urang moal. Teu kieu bae. Matak cek kula ge tadi ge maning ngarti maning henteu. Tuh maning henteu kan? Eta emang otak sia sakitu. Embung di bawah pinter teh embung. Di bawah pinter teh embung. Mending bodoh belah cenah kiai. Betah sana bodoh mah. Kabeh, Geus kuari mah perpolitikan nu Yahudi, perekonomian nu Yahudi, budaya geus jelas. Budaya waktu geus jelas. Masya Allah. Makanan kuari geus makanan Yahudi kabeh, minuman minuman Yahudi. Mantap kuari deuk kumaha. Ya Allah ya Karim. Jati Pasar Kemis tuh boga pabrik aya anu Haji Hasan eueuh. Aya nu Haji Soleh eueuh. Eueuh. Cinglu. Egle. Dan lain-lain sebagainya lah. Urang batur. Duitna nu pake busa nu urang. Ngan ieu urang mencari kerusakan seperti eta, tapi ketika carita kasuburan pangsuburna sadunia negara urang dikorupsi ti mimiti ku lurah, ku camat, ku bupati, datang ka ku presiden, datang ka kuari teu beak-beak. Bahkan lain negara urang bae nu mengkorup di negara urang, urang luar ge emas geus dicokotan ku nyana, logam berbagai logam besi dicokotan, ka uyah-uyah dicokotan, geus mah hasil laut dicokotan, minyak dicokotan. Masya Allah, sakitu urang nyaho emas meleg-meleg ku Amerika, minyak itu kene dan lain sebagainya. Sugih kene. Aturan pulau dijual pan ku salah seorang, sugih kene. Urang mah teu nyaho pulau nu mana, kabar doang. Ieu teh nyaho ku sugih-sugih da. Urang lamun naik kapal helikopter matak sekali-sekali coba ge. Emang kieu osok, lain osok can nyorang aing ge. Tapi lamun urang ke Malaysia kan lewat Indonesia. Ningali kan ieu pulau-pulau ini, Masya Allah. Sugih aing cek urang teh. Cek hate. Pan sugih aing atuh negara aing. Eh sia babari dahar hese. Negara sugih tapi dahar hese. Kos gitulah disebutna ieu itik mati di lumbung. Atuh kumaha aing bae sih? Sia protes bae sia mah. Atuh dibedakeun saeutik mah wayahna bae sih. Sing ridho atuh. Ya Allah ya Rabbi. Tah. Zaid maling harta Baitul Mal nu dipalingna jang bagian masakin, sementara nyana lain seorang miskin potong. Tapi wa illa lamun memang manehanana termasuk lamun lamun mafhum, lamun nyana termasuk bagian masakin kemudian nyana maling, oh masalah. Wa illa lamun can dibagi-bagi fala sawanahu in kana lahu hakun bil masruq, lamun memang manehanana teh ngabogaan hak dina nu dipalingna kama lima salihah, seperti harta untuk kemaslahatan-kemaslahatan ieu teh jang kemaslahatan kantor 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 nyana memang orang kantor, kemudian ieu teh dibangun-bangun. Nah, kurang cokot bobol dipaling jangan bangun kantor. Jadi berarti dipaling jang disesuaikan jeung fungsina, masalah. Masalah. Matak aya aturan maling ti heula pemerintah teh aya nu panderi. Aya nu panderi. Aya nu ti heula aya nu panderi. Ente mah ngan teu nyaho bae kan. Kuari ieu uang pemerintah teh encan ketok palu kitu bae heulanan abeh babari. Berarti can turun ta dana, sedangkan urgen ya pembangunan jalan, ah modalan heula kurang, dedet modalan, ha sekian, ha keluar cokot, untung rugi terserah, nu jelas untung. Eta eta kos kitu perlakuan. Aya nu ti heula, dat dat kerak dibangunkeun biasa. Ya nu hebat mah tah bangun heula, mun jalan-jalan mun kantor-kantor, ieu encan turun dana geus pasti ieu. Geus pasti ieu nyana nyaho link tek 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 pasti engke ketok palu jang eta sedengkeun ieu urgen. Tah bangun kantor tek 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 encan turun dana ditu. Bangun heula ku urang. Beres turun dana. Dak karek bayar teu masalah. Nah kuari mah dipaling bae ti heula. Ku urang jang eta padahal encan eueuh masalah. Negara lambat berarti cara di urang kan negara lambat. Paling eueuh masalah. Ya, ieu jang pembangunan masolih, jang masjid. Ieu teu kaluar-kaluar, nyaho urang koncina, buka bae trek paling habek. Set kunci deui teh. Geus bangunkeun ka masjid. Malingna sabaraha? 10 miliar. Nu dibangunna 5 miliar. 5 miliar ulah loba omong. Tah eta ulah loba omong silakan. Nah, ieu tah lamun memang jangka maslahatan tuh, lamun geus patali jeung nagara hese urusanana. Ieu urang mah babari bae kan ngomongna dina fikih mah. Lamun maling Baitul Mal kemudian urang teu boga bagian potong. Lamun urang boga bagian dirinya teu kudu. Geus bae. Lamun maling kemudian ieu teh ujang kamaslahatan, kemudian urang teh boga hak di dinya, teu kudu dipotong. Emang boga hak? Boga hak. Kumaha emang? Urang lamun ngabangun masjid, anu ngeusian masjid pakir doang teu henteu. Miskin henteu, nu sugih kabeh di dinya mah. Jadi jangka maslahatan muslimin muslimat masjid, muslimin baheulanan di urang mah. Eta ke masjid nu ngeusianna kabehan. Berarti urang aya hak di dana masjid eta. Cokot kurang, teu masalah. Paling kurang, teu masalah. Di aing aya hak ieu di dinya. Dibere jalan ku aing sia. Mali, aya hak urang. Tapi lamun ieu jang pakir, urang lain pakir, eueuh hak. Tuh, lamun jang masjid, atuh masjid jang kabehan, Pak. Atuh bisa, atau jang kantor. Kantor kantor naon ieu? Nah, kantor naon ieu? Kantor sekolah atau kantor instansi dan lain-lain sebagainya lah. Nah, urang aya di dia, paling masalah. Lamun ieu nagarana nagara Islam, kemudian diadili secara Islam aman, tetapi di urang kan aya KPK. Urang mah lain deui urusan KPK. Kiai, KPK singkatanan pohoan aing ge. Emang KPK balanar wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Geus kos itu bae tungtungna. Nah, jadi kuari lantaran KPK teu bener kudu nyieun deui KK KPK. Awal eureun-eureun emang di negara demokrasi mah teu eureun-eureun pansus 88 dan lain sebagainya. Oh, dijieun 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 supaya rapi, tetap terapi bae. Maka sodakotin. Ieu teh jang sodakoh pakir, semberengkeun nyanana pakir, nu malingna pakir, aya bagian berarti mun jelema pakir maling ti Baitul Mal jang jatah pakir, nyanana pakir atuh teu kudu dipotong. Wal mazhab wallahu a'lam.